berarti pengajian, pengaosan, hiji kegiatan anu ngabogaan nilai harga di hadapan Allah. Allahu Akbar. Makana sing sajalma anu ngalengkakeun sampean ka majelis ilmu, maka jaminanana dihampura dosana eta jalma. Sawe nu berangkat sampean ka majelis ilmu, talab ilmu, maka sarua jeung mapai jalan ka surga. Kusabab pengajian mah boga harga, makana berat suku rek ngalengkah ke danau. Majelis taklim jigerin imah pura-pura budek bae ya, ditanya isukan, pak penting teh hadir ngaji rutinan minggonan, lah di imah ke kadenge. Lain masalah ku kadenge, nah eta kulengkahna suku urang jadi pengorbanan urang, eta nu ngabogaan nilai di hadapan Allah. Siap, siap. Siap. Kemana? Oh, balik. Tapi yakin di dieu mah rame jamaahna, alhamdulillah. Subhanallah. Sing paranyang umurna urang teh. Amin. Khusus nu halal hadir, sing berkah rezeki, dipanjangkan umur. Amin. Amin ya Allah ya Rabbal. Amin. Sing saroleh saleha. Doakan dia hajatan anak berita sing dibarokahkan ku Allah. Putra anu dikhitan mudah-mudahan doakan sing jantan murang kali anu soleh dipanjangkan umurnya, disehatkan dohir batinnya, dimudahkan rezeki jang bekal ibadahnya. Oke mudah-mudahan dia budak sing mampu ngangkat derajat indung bapana dunia akhirat. Hayang gitu hayang. Panehna mah loba budak ngangkat derajat indung bapa di dunia unggul, aya di akhirat nyirakakeun. Aya di dunia mah jadi kabanggaan, indung bapana ngabangga-bangga wae, oh anak saya mah sukses, puas, aya ngajual kebon, ngajual sawah dipake ngabiayaan kuliah budak, nu akhirna budak jadi pengusaha, gajihna ge ratusan juta, bahkan rezekina ge melimpah ruah, ngiriman ka indung bapa ge unggal bulan, mangieunkeun imah, mamalikeun mobil. Begitu ditanya, eta anak ibu anak bapa anu sukses dunyana, bisa sholat, bisa ngaji Quran. Nah, pelebarannya mata nyaho, sabab anak ibu can pernah ngaji. Lamun ibu bapa padahal kitu anak bodoh dina agama, sok sanajan sukses urusan dunia, hati-hati, eta anak nu dibanggakeun di dunia, di akhirat bakal ngagusur indung bapana kana neraka na Allah. Teu seutik indung bapa kociak dengek di akhirat digusur ku anakna kana neraka. Ya riwayat di Rasulullah sering disampai-sampaikan ke Rasul ke para sahabat. Anak-anak nu di dunia dipake dambaan indung bapa, di raja-raja, di ratu-ratu, di menak-menak, di kasep-kasep, di gelis-gelis, tapi ternyata diantep bodoh dina agama ku indung bapa, maka di akhirat eta anak jadi kabanggaan di dunia, di akhirat bakal jadi musuh bebuyutan indung bapana. Karasa meureunnya. Ieu beda hulang-hulangna ieu. Beda luak leuk ka keneangan anakna eta teh. Aing curiga soalna. Yo doakeun anak urang sing saroleh. Sing salehah. Amin ya Allah ya Rabbal. Amin. Mudah-mudahan sakali deui ieu hajatan ibu lita sing dibarokahkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Bahkan babahan urang ayeuna keur nungguan kori internasional hiji deui. Anu viral di media sosial, di YouTube geus loba rekamanana. Nyaeta Al Ustaz Sidik juara internasional kebanggaan bangsa Indonesia. Oke Salman Amrullah. Ya, eta mah tong kamari tah Salman Amrullah pernah cenah ka dieu ki Salmannya. Terus eta mukmin, mukmin Mubarak Tasik. Eta juara dunia unggul, Masya Allah. Kuring juara RT. Pernah baheula MTQ tahun 87. Juara satu, alhamdulillah. Tingkat lemur aingnya baheula. Peserta na 100 peserta MTQ. Aing juara hiji. Sebab nu 89 itu datang-datang. Pantes aing juara. Eueuh babar. Dewan jurina eueuh. Jadi eueuh ngan nilai. Untung aing hideung mah pulpen. Ah nilai mana we geus. Eueuh mere piala eueuh aing mah. Aing hideung meuli piala sorangan. Mantak piala aing mah awet eueuh nu ngarebut aing nu meuli. Oh benar. Coba hari dang di atuh kipas urungkeun, aing teh dibawa ka panggung aing dipaehan. Aing teh ngobrot kieu. Kan tah gitu kan. Cenah muter ka belah dia. Nah, puterkeun bae muter. Entong dipantengkeun kula. Nah, entos anu ka kipasan meser. Ulah gede teh kana hijikeun teh biasa teh. Biasa di dinya antos teh nya.
biasa tuh dioper-oper di kanomar hiji tuh pada kehidupan ayah nu tak bawa angin hidup ayah nu tanggung jawab ya kita ayah nu maka androk kasihan nyingkap doakan Ustaz Sidik sing lancar di perjalanan anak dan gue juara internasional ya istilahnya anak orang ya orang dia ini jadi juara internasional hayang tuh bawa budak bari sakor ya hayang tuh di pesantren kan tuh mimpi siang yang bawa budak bisa ngaji Quran emang santren itu mimpi sebenarnya ngalamun tuh kemelak lamun bila suban buahnya mudah-mudahan dipupuk makin ngeren hasilnya barangkali ketika bulu tandukan mah hasil-hasil sih pasantren ke insya tapi khusus para alimin ulama para kiai para asatid guru-guru urang sadayana usamina pahati dahaplah mubarokah nukalintang kusun kuring di kehormat jadi akhir sana pun lancek alhamdulillah bang kiai haji tamim alhamdulillah saya sadirkan anak ulah ngelini itu ih yang ngerti kan nyangan tadi itu celo ayah di dia para kiai para asatid dia guru-guru sungguri kisah dana doakan sini peranjangkan umurnya sini tambah-tambah sehat wal afiat tambah-tambah barokah ilmuna tambah-tambah milik rizkina tambah-tambah istrina itu nini-nini ngecala ngapri kami itu jadi benar tinggal lelaki satu yuk satu ibu-ibu satu yuk pasti kandungan utara hilwa waka daripada kuring turun ceramah dicekek nini-nini tempat di para kiai para ulama para asatid panjang umur sehat walafiat berkah ilmu berkah rezekina amin ya Allah ya Rabban aparatur pemerintah setempat baik sipil TNI Polri Nusami Kusim Kuring di kehormat doakan sejarah di pemimpin pemimpin anusara oleh hadirin hadirat rahimahumullah Bahkan ya Allah wa iya kumai jumain Bahkan tipe yang panggul hukal buka jembaran Manah puji jadi panghias hati orang pintong Gen kanu maha suci Pujian jadi panghias rasa orang sanggah Gen kanu maha kuasa Boleh ini tiswan cinu mustari Ingkang wangsa nulugina Takdir tipe sepungkir kabar Tipe yang sedih singlar Jauh-jauh dijujuk anggang tikarawang diteang Ngelet ngengke ngabang Belet ngembat ngembat nyatang pindang Ngari yung ngepulung bongkok haronyok Yang ibu-ibu numara rontok Beda rara naktur mereka androk Angguring pesan-pesan KWB Nara Rontok kula sok nekat-nekat memakai celana pondok. Bisa gak dulu yang kenok segera batok kena turu jadi lo kalau kena cangkeng ada dek incok. Jam sahur mubarok sok kaya ngarontok. Baik yang alam diketok berhenti colok kuno mabok sok kau tikotok iya betul. Kerja marapi alhamdulillah. Kuring yakin percaya ulang caringin manggis biasa nutupan aurat. Iya mungkin atuh menilai rapih tuh ibu-ibu ih hebat. Nyaho aing ada keur ngaji. Biasa we di luar pengajian mata warung barang-barang bagi hutang somprak sabeula. Leuh mun herang geuneus deh. Leuh mun mulus hapur parat ka bujur. Boro-boro perangsang ngaji sana. Ya, dengekeun nunung tati he dengekeun. Aci ebah yaya pak he dengekeun. Nunung he. Eh, dengekeun. Ayah BN, kata EN di mana mana, yuk lah. Melingkir istiqomah biasa penutupan aurat, insya Allah. Hari yang mumpul bongkok karanya biar lah mubarakat SNS dari ilmu pada mengalah pangapisa supaya bisa ngeronjatkan iman jeng takwa orang ke Allah Subhanahu Wa Taala. Mungkin tiga wit determining atau yang kalau tidak kalau bukan kalau dengan marah anu ikhlas ngelangkah kedua dampal sampai hati masing-masing bumina sejak ngepikin pengawasan tiga wit di akhir mudah-mudahan amal orang masih tapi ku Allah jantan amal ibadah anu saleh. Atau salat jenar rahmat salam kau nujungan Mugia tetap salah lawas naku Allah Dilungsurkan ke junjunan orang sadayana Habibana wa nabiyyana al-karim Muhammad Kepala duliah duliah nak kepala keluarga nak kepala sahabat nak kepala tabiin atau tabiin kepala ulama-ulama salihin katut kepala pengikut nak khusus orang lohati di tempat mudah-mudahan orang sadayana masih kengeng syafaatul uzmana kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam si tante ibadah
cek barudak santri dicariin ibadah kabagi tilu kategori. Hiji, aya ibadah capek. Dua, aya ibadah dibarengan ku nikmat. Tilu, aya ibadah dibarengan ku nyeri. Hiji, ibadah dibarengan ku capek. Naon, haji, umroh, capek. Sabab ibadah fisik. Aya urang dia nu berangkat tahun ieu haji. Ayah, alhamdulillah sing barokah sing salamat sing panjang umur. Amin. Urang dia nuncan hayang berangkat. Geus datarna. Rek saha nu mawat. Pantes sama imit-imit teuh daftaranana. Ari hayang kadieu aya daftar henteu. Daftar. Meunang aset ngomong mah daftar-daftar kan make duit. Aya nu gratis, daftar ka Allah teh heula. Maaf, lu boga Mekah Madinah Allah lain jelema beunghar. Buktina teh saeutik loba jelema beunghar salah nalika mobilna mewah. Maka diajak ku tatangga ku dulur ka Mekah haji umroh ngacoba engke wae maot ngajemput manten loba nu teu nasib. Tapi teh saeutik kajadian jelema lieut euleuh rangkap aya dahar isuk teh sore dipandang ku masyarakat sangsara urusan dunya. Allah nu buka Mekah Madinah lamun geus takdirkeun hambana saha nu mampu ngahalangan ketentuan Allah moal aya nu mampu ngahalangan saurang oge loba nu geus bisa nasib timana bae jalan rezekina ku Allah digampangkeun bener bener tatangga kuring 2017 haji salah kita majikan berangkat imah reot tina pilih maaf tahadus pilih mah syukur milubungah kan ngajual sawah ongkos duaan teu boga sawah ka haji ngajual kebon teu boga bisa berangkat eta ongkos duaan jeung pamajikan di mana eta duitna sabab yahna anak awewe hiji-hijina dikawin ku aki-aki dengekeun heula aing can beres kunaon nyarita atuh itu sarekan dikawin ku aki-aki cioreng aki-akina bos limbah pengusaha diberangkatkan mitohana haji aina alhamdulillah eta syariat da batur mal enu nyangka teu apal Allah geus nakdirkeun bener hayang nasib hayang bikeun budak aki-aki mun teu loba itu Mekah henteu anak eu ceuk rusak daripada dibikeun ka aki-aki mending bikeun ka santri. Siap santri? Siap. Oke, sana hiji. Ya Allah ya Rabbana, sing rajin daftar ka Gusti Allah. Maaf Bu, Pak. Nu gaduh Mekah Madinah Allah. Atuh rumah saurang can boga duit jang ongkos jang bekelna naon salahna teh ayeuna heulakeun bae daftar ka Allah tiap bada salat serapkeun dina doa ai bener mah hirup masih kena rumah sabutuh ku Allah sing rajin menta ka Allah da Allah mah can pernah bosen dipentaan ku urang ngan urang nanu kedul urang nanu bosenan boro-boro menta sorangan ka Allah dipamentakeun ku imam bere salat magrib bere salat isya meni hese neangan peserta amin bener teh tong baro nepi ka ngadoa nempo pisan peserta wiridan geus arareuh hayang cicir wae. Imam assalamualaikum ka katuhu nu kaenca makmum geus leungit eueuh. Imam assalamualaikum ka kaenca nu katuhu makmum loncat. Imam geus sapeungeut awe salam bari ningali ka tukang astagfirullah tinggal tiluan. Kokol gedung pasaran. Di garotong ku budak ngora. Yang naturan imam meureun. Lecehan eta budak. Ya Allah, nanya kuring ayeuna butuh teu ku Allah? Butuh. Bohong. Lamun bener butuh pasti rajin barang penta ka Allah. Ayeuna nanya, bere salat fardu we nu lima waktu. Maaf, nu sok salat. Ngangkatkeun leungeun sabaraha menit menta ka Allah? Jawab. Robor, assalamualaikum. Wajeng. Hayu ngomong butuh ku Allah, butuh hayu barang penta teu. Pan bohong teh jelema kitu. Benar ga? Ya. Lamun bener rumah sabutuh ku Allah sing rajin menta ka Allah. Allah can pernah bosan dipenta ku urang. Ngan urang geus sok tibalik bosan menta. Wirid banu wiridan, amalan mah amalan geus numpuk. Tiap kiai di datangan dipenta nu wiridan budak acamah henteu. Sing sararapna dompet wiridan. Ngadang leuwih netas aya. Teu dibuka
buta teh baca-baca tapi kaleungit huruf nage lecek nilek wae sareng butuh rek maca salah maca huruf nalengit guna marojak tanah marojak calana calana Indonesia rojok ayo butuh ke Allah rajin menta ka Gusti Allah coba ditambahan menta na tengah peuting osok kudang tengah peuting kalah laki mah ulah ditanya ibu mah bener yakin pang rajin hudang tengah peuting leres bu ka mana kawe geus ngadon kiih geus kiih cok geus kiih nisan geus kiih sare deui pengen aing ngaliwat barauhan seur kanya hoan awewe urang dia menenang ye tarang nisang saja yuk ayo ngobrol sing bener ayo ngobrol sing bener di WC kiri nges kiri biasa ke nisangnya nges nisang calana pake deui masya Allah ada pulang kali dua esa taranya kanya hoan awewe urang dia ye tarang nisang tarang mereka calana iya amin amin tuyuhan lelaki nabut tahun ih orang punya pemajikan gitu mesti simpen kulkas sih bener ya ngobrol ya ditanya teh nges nisang make deui biasa keun make calananya nges make calana lempang ke kamar piraku sare di WC nges bener ibu-ibu ah bu bu pak butuh Allah tambahan hudang tengah peuting sujud menta ka Allah batur tengah-tengah peuting sarana tibra kakak karorek istirahat urang bacurhat jeung Allah doaan piraku teu diijabah kamu bari nyerujukeun cipanon ceurik mentana bejana lamun barang penta bari ceurik sok tereng diijabah ngeulama ceurik na hese mun rumah sakeur ngadua tengah peuting teu bisa ceurik budak hudangkeun yang hudang naon mah mang ngadua teu bisa ceurik hayang ceurik mah ye siap cik siya sebu barok mun cerik terus diijabah kumacara nama buka pantok kamar terus mah ya jempol suku mic diselapkan sok banting jempol tarik jeplu Allah astagfirullah cek malaikat aing mual batik buku siya pertama cerik lagi dosa cokor siya bari sini hayang nasib geura menta ka Gusti Allah Allah sabab Allah teu bosan dipentaan ku urang bener ya. Hayang nasib hayang ieu doakeun ayeuna ya babarengan mudah-mudahan khusus sahibul bait sing bisa narasi haji umroh nu halal hadir para ulama para kiai guru urang lagi di panggung sadayana nu hadir sing digampangkeun jalan rezeki bisa narasi bisa haji umroh amin sing bisa ngarasakeun nikmat na maca istighfar hareupeun Ka'bah sing bisa ngarasakeun nikmat na maca shalawat di puneun makam Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam amin capek ibadah haji umroh kategori nu kahiji nya capek tapi aneh sok sarajan capek teu aya nu kapok balik ti Mekah make hayang ka ditu deui leres Pak Haji sok mun geus Pak Haji hayang ka ditu deui pasti hayang ka ditu deui naon sababna aya kalimatan batin nya ibadah haji teh umroh teh capek da tanaga toap keulingan Ka'bah nu sajam satengah ayeuna 2 jam teu santik nu maot keur toap sababiah teu kuat fisik jamaah tangkil gerak-gerak kaleya ka tingcak teu katulungan incan jang heupan sa'i sapa marwah 400 meter bulak-balik 7 balik 3 kilo kurang leuwih eta leumpang fisik teu santik nu maot bakana lamun nganterkeun jamaah haji setihna mirip asalak ditinggalkeun ku nu maot sok hayang narik ke Mekah pake pakaian bodas-bodas nu maot pakaian bodas boy bener narik ke Mekah diceng-cerikan nu maot diceng-cerikan narik ke Mekah dialanterkeun nu maot dianterkeun narik ke Mekah naik pesawat nu maot pesawat pesawat eta pesawat pribadina pesawat Airlines nuanturkeun ka Mekah teu milu naik pesawat nuanturkeun mayit milu naik pasaran teu dasarieuneun ulah RT kiai geus yeuneun naik eta teu percaya isukan cobaan ya ustad liwat rejeng asupkeun jotos becak eta pasaran geuyeuk ustad kudunya lima kadinya we
Ya Allah, narek ke Mekah bakal benang pertanyaan pemeriksaan. Di mana? Tuh di bandara. Kesehatan diperiksa, paspor diperiksa, visa diperiksa, tiket diperiksa, perbekalan di laptop pergi diperiksa. Lulus, bagus, nikmat nyampe ke Mekah, nikmat bertemu Baitullah, nyampe ke Madinah, nikmat bertemu makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi lamun syaratna rocet di calon tamu Allah. Paspornya palsu, visa can ayah, tiket can meli, dicek kesehatan ayah penyakit, akhirnya terjadi berangkat, di cancel, dihalangan, itu bisa jadi berangkat. Wirang isi calon tamu Allah. Isu-isu kisah ribetin, tatangga salah lemur, bilungan, tekan, ayah maghrib kurunyung, balik ke dahi. Cik tatangga, nah, asaku tereh, tatu Mekah. Nyakit udah mayit, bakal benang pemeriksaan. Di mana? Di bandara alam barzah. Kubur al-qabru awwalu manazilil akhirah. Kubur adalah pos pertama untuk menuju akhirat. Tentunya di pos ada petang ada petugas yang memeriksa. Siapa? Munkar wa nakir. Siap meriksa. Lamun si mayit ieu bagus persyaratan anak. Bawa iman Islam, bawa husnul khatimah. Terhirupna loba ibadah. Aya maksiat gancang tobat, tobat tadi tarima ku Allah sehingga maut menang ridho Allah. Nikmat ye si mayit nyampe ke yaumil mahsyar bertemu Allah, nyampe di yaumil mahsyar nikmat bertemu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi lamun si mayit syaratna rocek, mautna suul khatimah, goreng panuntungan, terhirupna loba pedegong, loba doraka dielingan ku ulama ngalawan, maut temawa iman Islam, yakin di yaumil mahsyar bakal diwiwirang di payunan Allah jeung Rasulullah. Na'udzubillah min dzalik, subhanallah min dzalik. Sing lulus urang sadayana, amin. Sing husnul khatimah, amin. Sing menang syafaah Nabi, amin. Ya Allah ya Rabban, amin. Ya Allah ya Rabban, amin. Jadi capek ibadah haji umroh ngan nikmat, nikmat naon? Nikmat batin. Soal kabah haji tanyakan, lamun ngadengi adan di Mekah, rarasaan nu adan di Mekah make semprani, make lulut, jelema teh kasaradot lalumpatan ka jero masjid sieun tinggalin berjamaah. Beda jeung nu adan di Karawang, jelema ngadengi adan teh mara rental. Geus adan magrib eta salakina nya oremot we da berita rame. Cik pamajikan akang geus adan magrib ngadengi anjeun karek adan. Kang eta geus tomat, lah paling karek tiluan. Atau menjemahnya jadi opatan kan kita bisa amin dah karena dia amin kah rajin ngitung amin saya tahu tempo ya bubar kan itu bisa bubar lah tenang di maghrib ayo nah isu kantong ini sok tahu nah gerak sorban ayo sok tahu rarasan umur narik nepi kapoe haru padahal ajoin datang ke bebe jahila leres te leres te loba nulalawar lalawara hidup di alam dunia masya Allah. Kadang-kadang lo menaliti zaman ayunar jelema sibuk ejen ngesian eci beteng mah beli Allah pohona lapar seetika langsung murilit etak wajir padahal orang kehirup di bada-bada-bada teku Allah dua jasmani jeng rohani jasmani kudu esian rohani kudu esian ay jasmani naun esina tuangan leetan kadaharan nu amisna nu gurihna nu ladakna nu pahitna etak kadaharan jang maraban jasmani Allah pohona etama bener tuh. Ai para rohani naon asep tuh ibadah sujud ka Allah biwir lobakeun istighfar dengekeun eta cepil kana nasihat agama aya rutinan minggonan tuh aya istighosa tuh aya manakiban hayu hadir jang maraban rohani aneh loba jelema teu perhatikeun leres teu leres teu padahal lamun telat jasmani teu keusian sok leles bener contohna Ramadan kamari Ramadan palingan cek barurak sadrin saringin Ramadanna disebut lagi bulan premium non premium pre makan dan minum bahkan Ramadan disebutnya bulan pertalit non pertalit perlu terasa melilit tapi soksana jan premium pre makan dan minum pertalit perlu terasa melilit insyaallah bulan Ramadan kemarin kita tidak melupakan solar non solar solar tetap lancar premium pre makan dan minum perlu pertalit perlu terasa melilit solar solar tetap lancar insyaallah di bulan Ramadan kemarin orang mampu meningkatkan kualitasnya jadi pertama non pertamax pertaubatan yang maksimal
makan dan minum, perut terasa semilir, sholat, sholat tetap lancar di bulan Ramadan, pertamax, pertobatan yang maksimal, insya Allah di ujung Ramadan, orang menang bensin. Non bensin, benar, surga itu indah. Amin. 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 Ini bibita surga, amin. Masa tenuh nah batur ngaku ada jawab iya babana atina di dunia hasanah iya goblok cepet eta Ramadan urang beuteung lapar karena tanggal hiji Ramadan komo karawang-karawang daerah sawah tataga kuring bari puasa maksakeun macul ka sawah tanggal hiji Ramadan menikok koloyongan eta macul duur beduk lohor ngong ada di masjid pacul diangkat maksudnya rek balik ka imah dapet tinggis karasa munilir lembang nyagelengan sawah ngesnya ngeyeng ngegelengan nges kararoneng ngelecai kiruh di sawah siga kolak padahal teh budak ngeraran bang datang ka imah pamajikan ngarengkol mabuk jengkol kiri sahur diundangkan ku salakin nyai udang-udang nges masak can cek pamajikan aku nanti tukang akang lapar ari akang teh sadar ulang pikir puasa karena tanggal hiji Ramadan tahan tahan alhamdulillah cikampe karabang umat Islam kabeh paruasa di bulan Ramadan tanggal hiji mah diri mah kemah sabab gaditunga lo bandung adadak kasorang kupanya kikmah lima menit tiga buruk maghrib kumpul di tengah imah rek buka puasa bersama nina akina incuna uana mamangna bibina lancana minato minato nami tohana imuna bapana aja kami kenyanyum kolak di baskom di parolo total rek buka puasa kono incuna magis ketap ketap cek akina jancu ambil dekarasa datang magri kocek we kolak kocek diputer ku incuna ke kolak di baskom hidur beduk maghrib eta kolak ngomong ahing liur terus mukanya cau samenit dika beduk maghrib nasibna cau tragis nis telanjang bulat cau nis tanpa busana pelototan cau nungguan beduk maghrib rek buka puasa dur anan maghrib buka puasa telah tiba dendam puasa ya Allah jauh disikat petis dihajar kejo dihantem giliran betul ngap kemerkaan singgareang kamar cita raweh ngap kemerkaan jama imam ngegancang gak eta imam luka pake imam taraweh kendor teka pake di Cikampek masjid imam na aki-aki taraweh karaksa rokaat besi gotong kumarunak mora serap ke na beduk kaki-kaki goblok kayak diperkosa pelaku diganti imam nang ngora wancang laku kata imam edan baca fatihah surah temikirkan takfir jeng makhroj yang penting alhamdulillah cepat nyampe ke markas amin waraba gubu tu para rugu tapi aneh imam nu itu laku dan budak marah marah sepun tanaga kenceng kene tapi ini aki-aki di tukang keripu muda-muda imam edan terus mana beteng keengap tanaga leles aki-aki maksa ke muda-muda kubar taraweh tujuh nari lebuh ngarotong balik taraweh kenapa balik taraweh juga tong mabok taraweh taraweh mabok dah hii taraweh nanti oplos ayo taraweh di oplos cik atuh ti ngaji ka ngaji teh sing aya tapak euy kiram bara beres ngaji salat jadi khusyuk atuh tumanina beunangkeun pake ibadah insya Allah batin karasa nikmat ku bahaji makana ongkos puluhan juta teh karasa ngarasa rugi capek geus teu karasa kalebung adan masya Allah nyetrum kana hate hotel di maktab di sualayan singgir begalupatan ke masjid ke sedot kiro atna etamu adin ku nikmat kana hati kana batin leres leres teh
sok tanya ka Pak Haji Bu Haji, daheul dina Islam ge aya seni, agama tanpa seni sepi, bener. Sok adan teu make seni lalabora bae. Preman karak insap can dilatih can naon geus digerewekan adan subuh. Kadenge ka mana-mana. Allahu Akbar. Rasa nu hararudang kapeh ngepung masjid lah. Hayya ala sholat, masyaallah. Ieu subuh-subuh anu ngajak perang ieu mah. Gara-gara adan teu make seni qiraat, maka aya senina Allahu Akbar Allahu Akbar. Masya Allah, pelabuhan ratu tak kaum ngeunaheun adana tadi keur liwat. Ari nu kieu Allahu Akbar Allahu Akbar. Cikakak. Ayo nukil Allahu Akbar Allah. Kau cari gitu kan? Salah cari. Allahu Akbar cari. Kalengin botol. Pemanggilan anak ayah tetan. Kadang sih begitu salah kira mereka. Atuh, lamun dilebur, pasantren. Lamun dilebur, santri. Asap parem syiar ibadah. Benar. Lamun dilebur, budaya santri, budaya pasantren. Ame hirup syiar ibadah. Terutama subuh. Lamun dilebur, santri, riwal. Misalkan pengen festival aki-aki wae. Tunggu hudang ke mimpi-mimpi lembur belah itu. Astagfirullah. Demah lah bikin mempes. Temalan lembur belah itu. Ering umum mah. Awuh nu ares. Aki-aki frustasi keuweuh nu darah ratang tuntunan mah maneh ge sare di paimaran teu subuh-subuh canda hudang jam 10 temalan lembur belah itu aki-aki deui mah mana ka para wargi raguga guga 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 sakedap di subuh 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 ngangan uti palih kulon wetan kaler kidulna mangga gerah-gerah guga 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 gerak kacarai gerak kacarai gerak kacarai hari ngerti carai marek sarare dege guae aki-aki napikun antu batur ke sararudang di pasare dehnya sarare deh tentu nama subuh di masjid opatan we biasa aki-aki kokol belum pasaran empat riwe empat setawan ya Allah ya Rabbana penting di lembur ayah pasantren supaya hibar barokah Allah dulu disuruhkan amin ya Allah ya Rabban sehingga narasi bisa ke Mekah haji umroh amin sehingga bisa merasakan nikmat baca salawat di pandang nyokom Rasulullah sehingga bisa silaturahmi ke Rasulullah sehingga menang syafa'ah nadi umil mahsyar amin man zarani ma'na wabati faka'anna ma zarani fi hayati sehingga saja lepas itu jiaroh kakaulah sabada kaulah wapat maka etas salwajeng jiaroh kakaulah waktu kaulah hirup berarti orang ke Mekah ke Madinah lain jadi tamu Allah wongkul tapi sekaligus menjadi tamunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi dua ayat ibadah dibarengan ku nikmat naon nikah. Pertama ibadah nikmat nikah. Bahkan disebutkan nikah adalah ibadah spesial. Lamun ngomong spesial sok inget karena martabak. Ayat martabak spesial pakai roh. Ayat martabak spesial rasa kacang. Berarti nikah ibadah spesial pakai telur. Dua nuk nuk cicin ini kos ngerti wae ibadah spesial rasa kacang nuk nuk jadi nikah mah ibadah nih ada kumat nikmat ibadah nikah apa nikah nggak ibadah nilai nak nikmat deh cocok jeung kalimat nikah nikah enna nikmat ina istu ningkat akarasa aduh mana hanet
sabab nikmat geus nikah nu teu teu haram mah bawa awewe jadi halal sabab geus akad nikah leres. Biasanya kalau surat-surat resmi nah, ditanda tangan ketika akad nikah aya walina, aya saksina, tanda tangan halal. Surat resmi nih tapi milik SIM, STNK, BPKB. Naon SIM? Surat izin mondok. Berarti lalaki ngendong di awewe geus halal. Geus diwalian, geus dihalalkeun diijab kabulkeun. Nu kadua STNK, surat tanda nurunkeun kolor. Aya pun. Nu katilu BPKB, bukti pemilikan kendaraan brewok. Berarti resmi eta mah urang teh geus boga motor Jabri. Aduh, sok nyeraksian anu nikahan, bener teu? Nu hajat nikahkeun di dangdanan pangantenna di dangdanan. Di dangdanan. Panganten gelis digelis-gelis nu kaset di kaset-kaset disandingkan di pelaminan, dihiasi berbagai macam warna bunga, bagaikan raja dan permaisuri. Betul? Disinir ku nu kosidah maka lagu kosidah jang panganten, duhai senangnya penganten baru. Tah kitu hidung bantuan. Duduk bersanding bersenda gurau bagaikan raja dan permaisuri, tersenyum simpul bagaikan bidadari, duhai senangnya menjadi pengantin baru. Kosidah ya, bagaimana malin kosidah? Kuing ke detik sok lalajo, bagaimana main nanti ibu-ibu alat tenggelam dia baru len. Jadul bagaimana uwe variasi variasi uwe. Nah kalau tadi mimpi nanti ke Anggus bahkan nanti kabar tokon, kecilnya kaya besi, bagaimana? Berkat nanti kue ali cuar-cuar papais, biasa. Nanti kayu nanti tapi sok aja wae berkat gitu teh. Biasa nak, dan aku di situ biasa. Biasa kan bulita. Oh, kita harus saling mengingatkan. Mulai balik ceramah lengok, sok bahaya. Pernah kejadian, kulit balik ceramah itu menang berkat dan tangga iman dituli muka majikan. Jangan jalan-jalannya, jalan-jalan, ceramah. Ini kemana petani tiana bohong. Semakin capek, betapa ribut jumpa majikan, maka nanti hari tak jadi peringatan. Daripada kuing balik ceramah capek dan tak kaya ribut jumpa majikan, mending ribut jeng hajar. Oh, cicing mending tengah dukung kayaknya. Ya Allah, ayah bahagia mana on kit timpling on. Eh, hujan, ahlan wasalan, wa marhaban. Haji Sudik Kori juara internasional. Bu cari baik bu hei iya nanti dia jadi kehalangan ke siang dari segera terhitung itu hei batur kehalangan hayang mampu batur ke sok gara calik sadayana gara ameh katingali ngelangkung na hari kemarin ke Salman teh jam berakhir datang jam 2 iya itu batur hayang mampu. Salman mah tahun kemarin ya. Iya Sidik tahun katua. Mulaiin kanu air. Ala Sumping.